wasamaya tuhunya. Dan nyawa samaya tuhun eta. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana. Wasammaituhu jenggeus ngaranan kaula kana ieu jujelatif sulama taufiki kana sulamu taufik. Di mana nama tarajena pitulung, taraje pitulung. Ila mahabbatillahi, nah, karena micanta ka Allah. Allah takikina tepan karena sanyatana sabun sanyatana natepan dina perjalanan anu hak anu nyata anu hak. Lain batil nu hak. As'alu nyuhunkeun kaula Allah al-Karima ka Allah anu banget barahan, banget bageran. Aya ja'ala kana mungagajadikeun Allah zalika kana jujlatif minhu bijilati Allah. Timbul ti Allah lain timbul tina bagian awak-awakan diri seperti nyupri pangalem ti manusia lain lain tujuan walahu jeng ikhlas ka Allah wapihi jeng mahabah wapihi jeng rasa ka Allah cinta ka Allah wa ilaihi jeng balik ka Allah wa mujiban jeng karena jadi sahabat lil kurbi karena gawe kadehes wa julpa jeng tegesna kadehes ladaihi munggu Allah wa yuafiqo jeng muga maparin pitulung Allah man kajalma wa kopa anu ningalian jalma alaihi kana jujlatif maparin pitulung teh lil amali ya, kana ngamalkeun bimuktadohu kana anu disuprih ku jujlatif. Sumataroki tuluwe munggah darajat bitawadudi kusaba bersep binawapili kana pirang-pirang sunat liahuja karena supaya ngumpulkan hijalma kubahu kana pangasihna Allah wawalahu jeng pitulungna Allah